guys. Kunclut. Hujan guys. Jadi teh kan. Teh teh tuh bisa kali-kali. Hai, orang teh jadi videografer na ya. Hai. Ayah saiji deui babaturan kuring. Karena tuh bagus. Situ bagus. Oke, si eta nyusul. Usaha si eta teh aya urusannya cenah. Jadi teuing nya kumaha engke berarti. Dia Pak Agung punten pisan. Pak Agung artinya ini teh lagi sekarang kita mau ke Orang mau kemana cobanya? Cekidotnya. Hayu. Let's dance together. Again. Come on, DK. 3, 2, 1, go. Urang karena gua dahareun sareng sabar. ngomong geus aya. Hai. Karena ngadagoan. Halo. Ngadagoan Sahanya. balap. Sahanya. Lapar pisan ada orang teh. Nangali tas si Rehan geus kalaparan. Tingalikeun. Lapar pisan ya, lapar pisan. Aduh, Ya, geus lapar. nungguan si TB menilila pisan. Aduh. Ih, menitanya. Nangali tak si Lutfi. Saya Lutfi. Ker bobogohan, woi. Bobogohan sama siapa? Glory. Santai lah. Jadi ayeuna kurang sadaya teh bade nyobian makanan khas Sunda. Dahareun. Dahareun khas Sunda. Lu ka hiji teh. Aya nasi berem. Sangu. Beremnya Hilangnya. Teras, ayam pepes. Gitu aya opat rupi pepes. Ayam, teras aya Peda, peda, Jambal, jambal, jamur, sareng, oncom. oncom. Pepes teh nyaeta kadaran anu dijieuna teh dikukus. Dikukus Di beda bumbu dapur juga bawa. Dilapiskeun ku daun cau. Namina di Sunda teh dipais. Dipais teh dikukus. ngaranna teh pepes. Lamun gelas dijatuhkan pepes. Teras teh aya jeng. Karena BG apa? Soalnya teh gak Coba suap. dadang. Teras aya lalapan. Nah Sunda teh meuni teu lengkap mun itu lalam. Ya, ya teh Daun Saledri. daun sawo. Lenca, eta ya lenca tadinya. Salada. Ini
itu daun-daun. Iya teh aya. Oh, iya leunca. Iya teh Bu. Bunga. Pahit. Ah, Harus terus pakai sambal teh. teh. Tahu. Jadi ieu teh aya perkedel jagung, Apa panas itu tahu ya. usus, ayam, jeung perkedel kentang, jeung tempe oge. Ieu teras teh aya Ayam bakar ayam mah udah di mana? Udah di. geus di dahar si Kapten Amerika. Cakep. Sekarang aya teh nu terakhir. Yeay. Terus teh hapunten pisan alurang teh kelompok naon eueuh baturan. Oh hiji baturan, grup sadaya. Ngaranna tuh bagus. Ngaranna Itu tuh bagus. bagus. Alta Muhammad Nadifa tah lengkep nate. Absen sabaraha? Absen sabaraha? Aduh, apa yang sabaraha 30 giginya. Gas. Aya nama. Siga nama bakalan nyusul. Siga nama bakalan nyusul tapi teuing. Tuh bagus teh aya kusabab teu. Kusabab teu diizinan ku indungna. Jadi saya teh minta hampura oge kasadayana sepeda. Untuk alasan kan kumaha cekidot we, cekidot. Cekidot. Bedana sanggu berem sareng sanggu bodas teh, lamun sanggu berem mah leuwih sehat, sabab kalori jeung gula anu dikandungna leuwih saeutik. Nah, perbedaan anu leuwih kaciri mah nyaeta sanggu beremna warnana teh berem lain bodas. Janten babaturan urang sarerea nu urang pikanya urang salaku masyarakat Sunda teh kudu ngamumule budaya urang naon we eta teh bentukna jiga dahareun, jiga tarian, jiga naon we kita teh kudu ngamumule budaya eta. Budaya Sunda mangrupa jati diri orang Sunda. Jadi tongpo kana budaya sorangan. Nah, jadi teh kuring bisa nyaho gitunya. Mun dahareun ti Sunda oge leuwih nikmat tibatan anu urang ke restoran anu mewah. Jeung khas ti Sunda teh nya bisa nyirah mah jeung sarta nikmat mah pokoknya edan lah gitu. Janten orang teh salaku penerus bangsa kudu bisa ngamumule kabudayaan khas Sunda. Tekudu kabudayaan Sunda nu baheula pisan siga nyampurkeun kabudayaan Sunda nu zaman ayeuna jeung zaman dulu. Tanpa ngahilangkeun budaya Sunda nu aya di zaman baheula. Tabungan mah ulah ngomong wae tapi teh laksanakeun. Ulah janji wae tapi teh laksanakeun. Yeay. Bye. Bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.